Sakit. Bet. Aduh, main, Bet. Aduh. Diri, Bet. Duh, mainnya. Ih, anjing. Kunaon nutur aing be tadi, aing ngejolongjong bae. Ih, sia. Atuh sia anjing datang mundar mandir ulah nu lieur bae. Hampura, Bet, aing lieur eh. Duh, aing kumaha nya. Eh, lieur. Lieur lieur bae, lieur kunaon sia, Limi? Tadi aing, Bet, ceurik bae 2 poe dia mah. Teu nyaho teuing, lieur aing. Ari kitu. Adi sia ceurik sampai ka 2 poe. Atuh repekeun, Mi. Yang ceurikan naon kitu adi sia ta? Uang TV sia mah. Ih, ja, atuh gampang hayang nama. Pajar aing hayang naon bae, horeng hayang neuleuh TV. Pajar aing ceurik 2 poe. Adi sia hayang adian deui kitu. Atuh setelkeun, Mi, TV yeuh. Geus sama TV na ge euweuh gambaran, Bet. Lain ngadenge cok tetangga mah nya ieu. Mun hayang agambaran, TV na kudu pake sendok cenah. Kira aku sia mah TV pake sendok. Sakalian bae bawa piringna. Teuneun cenah TV. Teu nyaho teuing, Bet, lieur aing ge teu nyaho. Ih, aing. Geus lah, urang meni neangan budak bae lah. Nek nanyakeun ka budak. Kira aku TV make sendok. Nyaho teu budak TV make sendok, teu ngarti aing mah. Hayu burung lah, mending nanyakeun sugan budak nyahoeun. Ayo sugan nyaho carana budak. Ayo. Wah, budak ieu. Ayo. Blun, kemana sih, Blun? Ih, ya sia di dieu, Bet, Mi. Ku aing ka imah sia, Bet. Aing karasa leh di imah. Aing neuleut TV, TV na gambaran. Sarua, Blun, TV aing renyek we sia mah. Ejo be kos beut sih eta tah. Eta sia ari ngomong asal bae. Goblok amat sia. Hampura, Bet. Coba aing kelepasan, beneran hampura, hampura. Sia mah sakieu aing manisna, gantengna, senyum aing manis dong gula beureum. Bet, sia mah ganteng, sia mah lain ganteng. Tapi nak hawu kok. Ay, sia eta. Lamun kaca teh mah, sia mah kaca nu loba debuan. Oh. Lamun hayang bersih kudu dilap pake Rinso. Sia, Blun, ari ngomong asal bae. Kempesan ku aing beuteung sia. Ih. Bet, sia mah aing ngalagaan, Bet. Umi, Geus, mending urang nyamperkeun budak bae yuk. Ayo lah. Aduh. Oke, siap lah, budak di mana? Ngomong asal bae sia. Bet, sia mah. Ih. Hook beuteung aing. Gua jago. Weh, sia ngalamun bae. Mun tiluan menang gelas ya iya. Ngalamun. Lomba wa menang gelas lah. Nya lo kena ge 17 Agustusan ilu lomba. Atuh sia sih ngalalamun bae, ngalamun kunaon gitu. Ku aing keur pusing wah ya hang kabeuli sendok ya. Sendok. Sendok setbok meureun. Oh, eta meureun. Oh, eta mik. TV ge euweuh eta mah. Euweuh gambaran hejo bae. Ari sia kunaon ngalamun, Mik? Ih, puguh sarua sia mah, aing ge hayang meuli setbox. Setbox. Oh, jak kesel aing teu meuli TV. Hodaknya sarua aing ge. Atuh mah jam sakieu geus neul Upin Ipin. Ieu mah TV na ge ngebleng euweuh gambaran. Ngagebleg bae. Happy lah aku sia beungeut serem. Resep keneh ka Upin Ipin aing mah. Oh, bener, Mik. Eh, sia waranian amat dia ka aing. Hampura wa, aing mah lalagaan. Oh, wah, aing hampura. Nah, Kelepasan aing tadi wa. Ngalanunjak sia ka aing. Usap. Usap, usap, usap. Hampura wa, aing mah teu bisa push up mah. Ari sia hayang dihampura ku aing. Usap. Oh, aing ge teu bisa sia mah wa push up mah. Pencetan burung suku aing, sakieu aing nyeri awakna. Mung usap mah. Oh, geus burung aing ngurutan lah. Aduh, ngeunaheun sumpah teh nah. Tapi ya lamun di kopian mah ya mantep ya. Beneran. Saya boga duit ente, Mik? Henteu puguh. Waduh, balangsak. Saya boga duit teu? Ayo ya, kopi indok beli kopi mah ya. Ada ya. Mik, belikan kopi Mik aing, Mik. Embung ah. Belikan wayahna. Embung ka ade beta. Dek, atuh sia masih ade mah ieu jeung anu boga duitna. Sia bae. Geran semula sebel pan ade meureun nu boga duitna. Kira ku nita ade diisin lah. Ah, geus. Ulah sebul dia di camuk ke ngiran. Ulah kebal-kebal. Paribasa aing da aing deuk pilih kopi. Paribasa nu meuli kopi aing deui, aing deui geura sugih ku aing dak beneran cing. Mas Mik. Meuli kopi aing sia mah. Mas ya Mik meuli kopina. Material aing lah. Ura aku Mik meuli kopi ke material. Oh, kebangun meureun sia mah. Oh jeung aya gede material mah bata jeung semen. Bodoh ting aing meuli kopi di melen dararia lah. Ih, Eta mararah ditanyanya. oh, anehnya. Kurhead meureun dak dong bikang bae. Bisa jadi sih, ya. Dak TV aing eueuh gambaran renyek bae. Rusak TV na teh antenna kitu ya, ha? Aing teh meuli kopi di si Obet lah. Eh, kenal sih dak. Sampai kenal kowe ah. Mang keur naon, Mang? Eh, geus sia Mik. Ku TV aing eueuh gambaran. Coba ayo. TV na teh antena ieu. Apa ku ganti perbola boron? Eta mah lain antena, Mang. Tapi kuari mah kudu pake set box. Nyaho set box. Ah, set box man gitu Mi. Set box mah paranti jeung kena TV. Peribahasa teh mah kuari mah. Antena jeung TV sina aya gambaran. Oh gitu. Nah, TV kuari mah mulayaan diputer-puter ge. Atuh sugan. Teu kabar ka kidul. Nu edan. Lah jo aing lamun hayang meuli set box ka mana? Mik. Ka material, Mang, deket. Oh, lamun kitu matur nuhun dunya. Ah, boleh, siap. Ah. Urang ka ditu heula nya. Ah. Daek bae sia kolot-kolot ku yang dititahan kali itu meuli set box paling dibere kesik jeung semen kali itu. Badok dia tah. Udah bedas-bedas deh ih. Weh, deh lah si amprak duda hauk. Paling ya budak mana ngilu ngopi doang. Aduh. Nya mau si gendut deh. Oh, ngabeakeun manehna mah. Oh. Nah, aduh. Bedas ge. Wis. Eh, naon ya para duda hauk. Ih. Naon sakadar ya. Ngaledek. Parah. Aing aing tadi mangisi gimmick. Ditanya ku aing di jalan. Leumpang bari 17 jebris. Ditanya ku aing. Ieu bae samosi samosi. Emosi bet, emosi. Oh, tramosi eta. Ih, emosi ya nah. Emosi. Oh, tak. Oh, eta lah. Emosi. Oh, geus eta bela. Oh, biasa bae si eta mah. Oh, tumben ieu. Budak tiluan ieu bebarengan kieu ka mana ieu? Nges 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 nges. Tuh, kayak lah ais mah aduh. Mau itu tadi yuk aing ieu. Oh, Hah? Dariuk dariuk dariuk. Ih, dia mah. Bet. Aduh. Nah, si eta kemana, Dut? Ieu we. Empat ku sia ieu mah. Oh, Karunya dak eh. Barakbak ya. Oh, udah diuk mah endah. Babarengan Nang sama di dia. atur. Oh, kieu ye. Aing hayang nanya ka sararia ieu. Emang bener kitu TV, lamun eueuh gambaran kudu pake sendok. Sendok semen apa sendok lahar, Bet? Nya eta sia lini teh. Sendok cenah. TV na eueuh gambaran sendok. Oh, oh. Aduh, teu nyaho aing ge bet. Tuh, sendok semen meureun nya. Tuh, aing. Sendok semen. Ya kopina ya. Sia kebal-kebal teuing meuli kopi ge. Tarutup wa. Ulah kebal ngidikeun nu deukeut. He, aing meuli ge nyebrang kecamatan heulan sia mah. Geseran bet aing cangkel ya. Tos lalampah. Wes, lampah ya nah. Kopi. Oh, bet aing ge lain sendok. Naon Mik? Naon sia? Anu peranti TV teh ya. Set op box Oh, eta, bet. meureun. Oh, bener eta. Oh, jeung sia mau sendok. Ah, sia di sendok semen. Ih, teu nyaho dak ih. Aju eta mun meuli set box, hargana sabaraha duit, Mik? Amun teu salah mah eta aing pernah neuleut teh beraha nya? 300.000 teu salah. Edas, malah amat. Ya 300.000. Mah ya. Eh, beneran teuing ge sia mah. Mau kabeli dak biasa mahal teu kabeli, mau ting set box. Botak mau kabeli pokokna mah. Aing Moal kabeli ku urang umurnya. Lieur pokokna mah lah. Woi dak, ari kopi ka mana yeuh? Mantap. Tuh ku si Jeblud. Astaga sia. Eh, iya, Dut. Kopi main beakeun bae. Kos buru ibe nginumna mah. Aduh, parah. Ih, ampun dulu. Dan kok tinggal dedek. La ilaha illallah. Parah. Sia. Teu karunya ka aing nu meuli jauh-jauh. Hendak eh. Oh, daripada tiis, main beakeun kan kopina. Lu dari siang ngopi apa haus aing mah? Dua-duana bet. Yang ngopinya haus aing. Naos sia. Aing nu meuli, Blud, aing ge can nginum sia mah. Aduh. Enggak. Cocok. Gas. Ye, ye, sia. Eh, sia. Ngabeakeun sia. Hendak kita. Ngubat bae. Ya. Beakeun bae dak. Aing ngajak mau dak. Sama. Mau lah.